Wayahna 200.000. Heueuh. Wayahna we. Lah tuh mulanya kopina. Sok ngopi heula. Wayahna we. Ah, Ah. Eh, salah nginumna. Ah. Anakarya mempersembahkan. Pah, ih kopi. Tara aya naon ya? Nah, ya, Yuk. Mama butuh duit. Hah? 700.000. Aduh. Pah. Ieu mama ratu skincare geus beak geus sababaraha poe teu dipake. Ah, Gusti, aduh. Pangusahakeun pokona mah mama butuh duit ayeuna datang paketna pokona mah. Udah duit di mana? Embung tah yang apa da mamah teh embung ai goreng patut hideung ah embung bubuladigan. Oh, atuh nya atuh meuni jiga si Ananda teh ya geuningan. Heuh atuh meh siga Amanda Manopo mamah teh. Matak buruk usahakeun pokona mah 300.000 ayeuna keneh. Ayeuna pisan Wayahna 200.000. heueuh. Wayahna we. Lah atuh mulanya kopina. Sok ngopi heula. Wayahna we. Ah, eh salah nginumna. Ah, bararahe aing tadinya. Ah, rupa-rupa. Sedot ieu geus sedot ka dieu. Lieur. Bapak nyiar heula nya. Maju Heeh, yuk. Sing hasil pokona mah. Langsingkan sal ketembak ku badung cal 2,5 tapi pamajikan butuhna 300 urang nemokan di 50 ah nah deui ah. Ah, kemana nya nu neangan duit teh? Buru datang paketna geus beurang kieu mah. Ah. Lila. Mah, mah. Iya, iya. Mah apa atuh kaburu datang paketna. Boro-boro. Duit di mana? BG manggih di jalan ngan 2,5. Terus kumaha dicokot teu? Henteu atuh lamun enak dicokot meureun papa nomok. Ah, belagu wae. Ah, lain bawa. Kopi ya. Nggak, sok ngomong ah, tong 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 Ah, jadi. itu deh kemana my love? Teu jadi. Ya. Aduh, tara bener wae pamajikan we teh. Kan amak-amakan ini duit aing 2,5. Aduh, minta dicokotnya. Ya gitu ah. Bukan aya keneh. Zaman caranggih mah nya ya, HP ge meuni caranggih kieu. Ieu tangkal jambu anu karoneng ah pupus aku aing. Aduh, nyeri nyeri. Naon di mana kodi? Nyeri tonggong aduh. Kunaon Iya, labuh. Labuh dia Labuh di mana? Pan mana mas sare itu tadi ge. Iya, labuh dia aduh. Ah, dia masuk ke mana? Kumaha ke tukang urut atuh ka kumaha atuh ya bisa ah. Ya mah tuh hayu Nyeri, nyeri. Urut heula. Aduh. Aing. Kumaha ka geus kieu urang kalaluman kieu ya. Sing di lembur. Oke ya luntang lantung. Kaiциnan ka itu. Bari jeung eueuh duitan. Masih RT we nama lah. Heeh nya. Aya nya. Sugan nya. Mau nyampak bari pigawean mah. Duit. Cang cing cong cang cing cong cang cing cong cing cang cang. Nyeri suku aduh. Manggihan duit euy. Duit naon? Duit 2,5 di dieu. Euy. Nyeri suku euy. Ah, Lempang teh. Oh, kram ieu mah euy. Udah di pangku ieu mah. Asli ya teh. Asli. Hah? Kram asli. Ieu kumaha? Hah? Asli, asli gimana itu? Tuh, Ah, udah kram. sia. Mah. Aing penasaran sia ya. Aduh. Aman. Aman kan? Ah, anjing ieu sia. Ah, Ya, cik uing duit oge. saha ieu? Duit uing pan tadi tadi Wah, murah. euy. Ah, kun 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 kun.